أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ku bismillah di kawitan ngadamel iya syairan syair tentang kahirupan hirup nu di pasantrenan unggal poe unggal waktu henteu bosen ngala ilmu ku sabab abdi rumasa sanes turunan ulama unggal bulan di beas duit kadaharan duh bapak abdi hampura can bisa mulang tarima na jandi kobong na langsa tapi balik asa era ku sabab ngaji can bisa sien diomong tatangga isuk berang ejeng peting nahan lapar ti kagering sabab sarapan ci kopi jeng sangu sesa kamari isuk-isuk engges ngantri di lawang panto dicai sebab udang berang dei tepedah okos kamari unggal subuh kaberangan ngaji ge kadang nundutan ku sabab peting tesare mikiran hancanu hese mun ditanya ku pun guru ditanya bab sorop nahu ugu gejara abdi tungkul bari mempen beres ngaji jam 11 kuat bae nyiuk beas masak bareng babaturan aduh emma meni waas asak sangu taya dengenan bata nikmat di lestoran hirup inuku cocoba loba peri jeng kasiksa abdi tebisa kumaha cuma pasrahkan kawasa.